Bismillahirrahmanirrahim. Kitabut tolak. Areba bertelakeun tolak. Qaulillahi ta'ala ya ayuhan nabiyyu he eling-eling nabi ita tolak ketum di mana-mana nalak arajeun kabeh anisa ka awewe fatallikum mangka kudu nolak arajeun kabeh hunna ka itu nisa li iddatihinna dina waktu idahna itu nisa wa asu jeung kudu ngitung arajeun kabeh al iddata kana iddah asaina ari lafal asaina eta hafadna wa adadna ngaraksa asaina teh ngaraksa atawa ngitung di luhur aya nih wa ahsul iddah ahsulnya teh ngaraksa atawa ngitung wa tolaqus sunnah jeung ari tolak sunnah eta ayu toliko yen nalak jalma haka itu nisa tohiron barina keur suci min ghairi jimain kalawan teu dijima heula wa yasadu jeung nyaksi sasahidaini dua saksi. Hadasana sa Ismail bin Abdullah qala itu Ismail hadasani sa Malik an Nafi' an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ma anna usanyana itu Abdullah bin Umar tolako eta geus nolak itu Abdullah imra'atahu ka bojona itu Abdullah wa hiya bari ari itu imra'ah eta haidun anu nuju haid ala ahdi Rasulillah dina zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasala teras narosa Umar bin Khattab Rasulullah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam andalika tina eta masalah. Faqala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murhu fal yurajiha mur kudu marentah anjeun huka itu saha tadi teh Abdullah fal yuraji maka supaya ngarujuk itu Abdullah haka itu nisa sumalium sik tuluy kudu nahan itu Abdullah haka itu nisa hatta tathura sehingga yen suci itu nisa imro'ah tadi imro'ah sumatahiro tuluy haid itu nisa itu imro'ah sumatathuro tuluy suci dari itu imro'ah suma insya'a tuluy lamun karep itu Abdullah amsa katah nahan itu Abdullah ba'du dina sabada kitu wa insya jeung lamun teh makarep itu Abdullah tolak tah nalak itu Abdullah qabla ayyama sadina samemengjeun ngajima itu Abdullah fatilkal indah fatilka mangka ari itu madzkur eta iddatu indah allati anu amaro geus marentah sallallahu Gusti Allah antu tolak kana yen ditolak laha karena itu indah saha an-nisa'u pirang-pirang awewe. Babun idza tuliqat di mana-mana ditalak salha idu anu haid tak tadu tah ngitung tah kudu ngitung anjeun bidzalika kan bidzalika tolak kana eta tolak. Hadasana sa Sulaiman bin Harbin hadasana sa Syu'bahan Anas bin Sirin qala itu Anas sami tu ngadangu kami Ibnu Umar qala itu Ibnu Umar qala ko geus nalak sa Ibnu Umar imro'atahu ka bojona itu Ibnu Umar wahia bari ari itu imro'ah eta haidun nuju haid fatakaro terus caritakeun sa Umar li Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala Nabi liyuraji karena supaya ngaruju itu Ibnu Umar haka itu imro'ah qultu ngucap kami tuh tasabu direken tolak namanya bertanda tanya direken tolak qala Nabi pamuh ente pamuh kunaon henteu itu mencek urang nya pamuh kunaon henteu ari nu tadi etang tolak ya Rasul kunaon henteu bayang teh wa an Qatadah an Yunus bin Jabir an Ibnu Umar qala Nabi mur kudu nitah anjeun huka itu jalma atawa ka itu Ibnu Umar fal yuroji kudu supaya ngaruju itu Ibnu Umar haka itu imro'ah tu ngucap kami itu tasabu direken tolak qala Nabi aroaita naha bit aroaita kumaha pendapat anjeun in ajaza lamun teh apes itu Ibnu Umar wasah mako jeung ngareken bodoh itu Ibnu Umar. Wa qala sa Abu Ma'mar hadasana sa Abdul Waris hadasana sa Ayyub an Sa'id bin Jabir an Ibnu Umar qala itu Ibnu Umar husibat dicukupkeun alayya ka kami naon bitat liqatin kalawan sakali tolak. Babu man ari bab bertelakeun jalma tolak anu nalak itu man wahal yuwaji jeung nahamad sa rajul hijrah laki imro'atahu ka pamajikanana itu rajul bitolak kana tolak hadasana sa Humaydi hadasana sa Wulaid hadasana sa Auza'i qala itu Auza'i sa'altuna rasul kami azhuri ka zuhri ay azwajin nabi tegas ayu azwajin nabi ari anu mana pirang-pirang bojo nabi sallallahu alaihi wasallam ista'adat eta menta pangraksa itu azwaj min huti nabi qala itu zuhri akhbaroni saha Urwah an Aisyah radhiyallahu anha anna banatal jawon sanyana budak awewena golongan jawon atau bangsa jawon lama udhilat samang-samangsa di padepkeun itu ibnah ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
wadana ngadeuketan nabi min hati itu ibnah qalat itu ibnah a'udzu nyalindung kami billahi ka Allah min kati anjeun. Faqala nabi laha ka itu ibnah laqad utti nyata geus nyalindung anjeun bi azimin ka zat anu maha agung ilhaqi kudu nepungan anjeun bi ahliki ka ahli anjeun. Qala sahabu Abdillah rawa ngariwayatkeun hukana itu hadis Hajjaj bin Abi Munne an jaddih teh Hajjaj an Zuhri an Urwah albaro itu Urwahu ka itu Zuhri an Aisyah anna Aisyah qalat itu Aisyah. Hadasana sahabu Nuaim hadasana sa Abdullah bin Gosil an Hamzah bin Abi Usaid an Abi Usaid radhiyallahu anhu qala itu Abi Farajna keluar kami ma Nabi sallallahu alaihi wasallam hatan tolakna sehingga yen berangkat kami ilaha itin kana hiji pager. Yo kalau dibahasakeun lahu kana itu haid ek pager pek ek dinding pek naon as-sautu saut pager saut hatan tahayna sehingga yen nepi kami ilaha ini kana dua pager pajalasna tuluy diuk abdi sadaya bainaha di antarana itu haitoin. Pakola sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ijlisu kudu diar dari karanjeun kabeh hauna di dieu. Wadahola jeung lebet kanjeng Nabi wa qad utiya nyata di paparin atawa didatangan kanjeng Nabi bil jauninya ku awewe bangsa Jauni. Bangusila tuluy ditempatkeun itu Jauni fi baitin di hiji imah fi nakhlin di kebon korma fi baiti Umaymah di bumina Umaymah binti Nu'man bin Syarahil. Wa ma'aha jeung eta tetep sartana itu Umaymah dayatuha ari pelayanna itu Umaymah haldonatun anu ngurus laha ka itu jauniyah. Falamma dakhala mangka samangsa lebat alaiha ka itu Umaymah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi habi kudu mikeun anjeun nafsaki kana diri anjeun li ka kami qalat itu Umaymah wahal tahabu jeung naha kudu mikeun sal malaikatu ratu nafsaha kana dirina itu malaikah lisukoh pikeun rakyat jelata. Rasul sarwakeun jeung sukoh berarti. Qala itu Abi Usaid bahwa tuluy ngarenggang bit bahwa tuluy ngarongkong biasana kunaon kuleung bahwa tuluy ngarongkong Nabi biadihi ku pandangan Kangjeng Nabi yaudhu nyimpen Nabi yadahu kana pandangan Kangjeng Nabi alaiha ka itu Umaymah litas kuna karena supaya nenangkeun Nabi. Faqalat itu Umaymah a'udzu nyalindung abdi billahi ka Allah mingkati Gusti ti anjeun bari ngijat pantesna gitu. Qala Nabi qad uti nyata geus nyalindung anjeun bi ma'adzin ka zat anu ngaraksa itu zat. Sumakharaja tuluy kaluar Nabi alaina ka urang sadayana faqala Nabi ya Aba Usaid he Aba Usaid aksu kudu makean anjeun haka itu Umaymah kiyataini kana dua pakaian tina katun wa alhid jeung kudu milukeun anjeun ha atawa milukeun teh naon tadi teh nepungkeun anjeun ha ka itu Umaymah bi aliha ka ahlina itu Umaymah. Wa qala Sahal Husain an bin Wulaid an Naisaburi an Abdurrahman an Abbas bin Sahal an abihi itu Abbas wa Abi Usaid qala itu duanana Abi jeung Abbas. Tazawaja geus nikah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam Umaymah ka Umaymah binti Surahil. Falama udkhilat mangka samang-samangsa diasupkeun itu Umaymah alaika Nabi basato tah ngabeberkeun Nabi yadahu kana pandangan Nabi ilaiha ka itu Umaymah. Faka'annaha kaya itu Umaymah eta karihat mika ngewa karohat mika ngewa itu Umaymah dalika kana itu bastu. Pamaro mareta Nabi Aba Usaid ka Aba Usaid jahiza kana yen nyawiskeun itu abaha ka itu Umaymah wa yaksu jeung makean itu abaha ka itu Umaymah saubaini kana dua pakaian roziqiyaini anu tina katun duanana. Hadasana sa Abdullah bin Muhammad hadasana sa Ibrahim bin Abi Wazir
Naon bener. Hadatsana Sa'ad Abdurrahman an Hamzah an Abi Hamzah wa an Abbas bin Sahal bin Sa'ad an Abi Sa'ad bihadza kana ieu hadis. Hadatsana Sahajaj bin Minhal hadatsana Sahama bin Yahya an Qatadah an Abi Ghalab Yunus bin Jabir tegasna Yunus bin Jabir kala itu Yunus kultu ngucap kami li Ibnu Umar ka Ibnu Umar rajulun ari lalaki tolak anu nolak itu rajul imroatahu ka pamajikanana itu rajul wa hiya bari ari itu si rajul haidun eta anu haid faqala itu Abi Ghalab taripu apal anjeun Ibnu Umar ka Ibnu Umar inna Ibnu Umar sanyana Ibnu Umar eta tolak geus nalak itu Ibnu Umar imroatahu ka istrina itu Ibnu Umar wa hiya bari ari itu imroah eta haidun nuju haid. Pada teras datang sa Umaru Sayyidina Umar dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada karo nyaritakeun itu Sayyidina Umar dalika kana itu kejadian lahu ka Nabi. Pak Maro marentah Nabi ka itu Ibnu Umar ayyuraji akan yen ngaruju itu Ibnu Umar ka itu imroah. Fa idza tahurat mangka di mana-mana suci itu imroah faroda tuluy ngamaksud itu Ibnu Umar ayyutalik kana yen nalak itu Ibnu Umar ka itu imroah. Fal yutalik maka kudu nalak itu Ibnu Umar ka itu imroah. Kultu ngucap kami pahal ada mangka nah ngitung Nabi dalika kana itu tolakon kana hiji tolak qala Nabi araita kumaha pendapat anjeun in ajiza lamun teh apes itu Ibnu Umar wastahmaqo jeung bodoh itu Ibnu Umar babu man ari babar telakeun jalma ajaza anu ngameunangkeun itu man tolak salas kana tolak tilu liqaulillahi ta'ala at-talaqu marratan at-talaqu ari tolak eta marratan dua kali fa imsakun tuluy ngeker jalma bi ma'rufin kalawan hade au tasrihun atawa nyerahkeun jalma bi ihsanin kalawan gawe kaalusan wa qala sa Ibnu Zubair fi maridin di jalma anu gering tolaqu anu nalak itu si marid kana lafad la aro teu ningali kami antarisa kana kana ye nampawari saha mabtutatuhu anu ditalak tilu ku itu marid mabtutah anu ditalak tilu ku itu marid wa qala Sa'simbi tarisu nampa waris na itu marid hu tarisu nampa waris itu mabtutah hu ti itu marid wa qala Ibnu Subrumah tazawwaju nah meunang kawin itu mabtutah idan qodot di mana-mana narima beak naon alidatu idahna qala itu si'bi naam menang atawa nya qala itu si'bi araita kumaha pendapat anjeun in mata lamun teh maot sajauju salaki al-akhir anu sejen paraja'a mangka ngaruju itu marid andalika ti itu mabtutah Anasana Abdullah bin Yusuf abarana sa Malik bi Ani bani Syihab anna Sahal bin Sa'ad as-Sa'id akhbaro itu Sahal ka itu Ibnu Syihab Anak Uwaimirun sanyana Uwaimir al-Ajlani jaa datang itu Uwaimir ila Asim ka Asim bin Adi al-Ansori anu bangsa Ansor faqala itu Uwaimir lahu ka itu Asim ya Asim araita kumaha pendapat anjeun rajulan ka hiji lalaki wajadanu manggihan itu si rajul ma'amroatihi sarta pamajikanana itu si rajulan ka hiji lalaki ayak tula nahak ngabunuh itu si rojulan awal huka rojulan sani patak tulu nama mangkan nah ngabunuh aranjeun huka itu rojulan sani am kaipa atawa kumaha yafalu migawe itu rojulan awal sal kudu nanyakeun anjeun li ka kami ya Asim pikeun kami maksudna Sal kudu nanyakeun anjeun li pikeun kami ya Asim antalika tina eta masalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Rasul. Pasala terasna rosa Asim antalika tina eta masalah Rasulullah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakariha maka mika ngewa saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al masail kana pirang-pirang masalah wa aba jeung nyacad nabi kana itu masail. Atakabura sehingga yang gede ala Asim madarat ka Asim naon mah perkara samia anu ngadangu itu Asim min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam palama roja maka sama-sama samuli sa Asimun Asim ila ahli ka keluargana itu Asim jaa datang sa Waimir faqala itu Waimir ya Asim mata kana naon qala ngadawuh laka ka anjeun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumaha cenah jawabanana cik Rasul faqala Asim lam taati tengah datangkeun anjeun ka kami bi khairin kana kaalusan nyaan sia mah duka make sia duka henteu maneh mah cenah ngasongkeun kana ka era ka kami teh bi khairin kana kaalusan
qad hanya tegas mikangewa sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mas'alata kana masalah atuh cenah urang ge era sarua allati anu saal tu nanyakeun kami ku ka Kangjeng Nabi anha tina eta masalah qala sawaimir wallahi demi Allah la antahi moal eureun-eureun kami hatta asala sehingga yen naros kami ku ka Nabi anha tina eta masalah Pak Bala teras madep sa Waimir hatta sehingga datang itu Waimir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wastonas di tengah-tengah manusia jalma-jalma. Pakola itu Waimir ya Rasulullah araita kumaha pendapat Gusti rajulan ka hiji lalaki wajada anu manggihan itu si rajulan ma amroatihi sarta panjikanan itu rajulan awal rajulan ka hiji lalaki ayak tula hu patakotulu na hu kaitu rajulan sani am kaifa atawa kumaha yaf'alu migawe jalma atawa itu serajulan awal Pakola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad ansalanya tegas lungsur atawa ngalungsurkeun salo Gusti Allah pika di anjeun wa fi sahibatik jeung di pamajikan anjeun padhab mangka kudu indit anjeun fati kudu ngadatangkeun anjeun pihaka itu sahibah qala sahal patulaina tuluy silih-lian duanana antara itu saha Uwaimir jeung pamajikanana wa ana jeung ari kami eta ma'ana sarta manusia inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falama farogo maka samang-samang sarapih duanana teh Uwaimir jeung sahibah qala sa Uwaimir kadzabtu geus bohong kami alaiha ka itu sahibah Ya Rasulullah in amsaktu lamun teh mangeuker kami haka itu sahibah patolako tuluy nolak itu Waimir haka itu sahibah salasan kana kalawan talak tilu qabla ayyamura dina samejeun marentah ka itu Waimir sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sa Ibnu Syihab kanat maka bukti naon tilka eta kajadian eta sunnatal mutalainen kalakuan jalma anu silih-lian dua Hadasana Sa'id bin Ufair, hadasana Qala itu Sa'id, hadasani Sa'les, Qala itu Les, hadasani Sa'ukel, an Ibnu Syihab, Qala Ibnu Syihab akhbarani Sa'urwah bin Zubair, bin Zubair. Anna Aisyah barot itu Siti Aisyah hu kaitu Urwah annam ro'ah sanyana annam ro'at tarifa'ah al-Qardi sanyana bojona Rifa'ah al-Qardi jaat eta datang itu imro'ah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat itu imro'ah Ya Rasulullah, inna Rifa'ah sanyana Rifa'ah tolako eta geus nalak itu Rifa'ah nikah kami. Kang Rifa'ah teh nalak ka kami. Pabata tuluy meakeun atawa bata teh nalak tilu. Pabata tuluy meakeun itu Rifa'ah tolaki kana tolak kami beak cenah tiluanana. Ini sanyana kami nakah tu eta nikah kami ba'dahu dina sabanda itu Rifa'ah Abdurrahman bin Zubair bin Zabir ka Abdurrahman bin Zabir Al-Quradi wa inna mau jeung pastina eta tetep sartana itu Abdurrahman mislah hadabah ari saperti tungtung baju atawa rarawis artina teh lalaki anu kurang kalalakianana aya kalalakian di lalaki naon cing jadi asa naon hadamah islah hadamah teh saperti tungtung baju ai tungtung baju kumaha saperti tungtung baju menurut teh karasa jiga nate jiga rarawis baju naroskeun ka Rasul macek Rasul qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'alaki buah-buah anjeun turidina eta ngamaksud anjeun antara ji'i kana yen ruju anjeun ila Rifa'ah ka Rifa'ah umur Rifa'ah mah alus merenya barangna sigana teh la ulah cek Nabi teh hatta yadzuqa sehingga yen ngasaan itu Abdurrahman usailataki kana maduleutik anjeun wa taduki jeung ngasaan anjeun usailatahu kana maduleutik nah itu Abdurrahman disebut talak bain teh geuningan nah itu talak bain kan kudu aya muhalil jadi dia mah muhalilna saha Abdurrahman mun rek kawin deui kana ti heula ti kudu diasa daek teh daek Hadasani sa Muhammad bin Basar hadasana sa Yahya bin Ubaidillah qala itu Ubaid hadasani sa Al-Qasim bin Muhammad an Aisyah anna rajulan sanyana hiji lalaki tolako eta geus nalak itu rajulan imro'atahu kas pamajikanana itu rajulan
salasan kalawan talak tilu patazawwajat tuluy kawin itu imro'ah patolako tuluy nalak patuliko tulako toknya patolako tuluy katalak atuh patolako tuluy katalak itu imro'ah fasuila tuluy ditaro sa Nabi sallallahu alaihi wasallam atahilu nah halal itu imro'ah lil awal ka pikeun lalaki anu kahiji. Qala Nabi la teu halal hatta yadzuqa sehingga yen ngasaan itu rojulan. Ulah karojulannya. Rujuk gantung ada teu aya di dieu mah. Hatta yadzuqa sehingga yen ngasaan jalma usailataha kana madu leutikna itu imro'ah kamadzaqa sampai ke sapertikeun yen geus ngasaan saal awal anu kahiji. Babu man ada pamertelakeun jalma khayyaro anu milihkeun itu eman nisau ka pirang-pirang istrina itu eman. Wa qaulillahi ta'ala kul ucapkeun ku anjeun li azwajika ka pirang-pirang istri anjeun atawa bojo anjeun in kuntunna lamun bukti itu azwaj eta turidna ngamaksud itu azwaj al hayata dunya kana kahirupan dunya wa zinataha jeung kana papaesna itu dunya. Pata'alaina maka kudu kadarieu aranjeun nisa umati kunna rek ngabungahkeun kami ka aranjeun wa usarrih kunna jeung rek nyerahkeun kami kunna ka aranjeun sarohan jamilan kalawan nyerahkeun anu alus. Hadasana sa Umar bin Hafs hadasana sa Abi hadasana sa Lamas hadasana sa Muslim an Masruq an Aisyah radhiyallahu anha qalat itu Aisyah khayyarna geus milihkeun ka kami sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakhtarna tuluy milih kami Allah ka Allah wa rasulahu jeung ka utusan Allah. Falam yahuda tuluy henteu ngitung Nabi talika kana itu khayyar alaina ka kami sayan kana nanaon. Hadasana sa Musaddad hadasana sa Yahya an Ismail hadasana saha Amir an Masruq qala itu Masruq sa'altu naroskeun kami Aisyah anil khiyarah tina pilihan pakolat itu Siti Aisyah khayyarona geus nitah milih ka kami sa Nabi sallallahu alaihi wasallam apakana naha bukti itu khayyarna kadinya eta tolakon tolak qala sa Masruq la ubali teu merduli kami akhyartu naha milih kami haka itu zaujah benernya wahidatan kana anu sakali au mi'ah atawa 100 ba'da antakho tahtar ro dina sabadayeun milih itu zaujah nikah kami. Babun idza qala di mana-mana ngucap jalma farraqtu geus misahkeun kami ki ka anjeun au sarrihtu atawa nyerahkeun kami ki ka anjeun au kholiyah atawa ngosongkeun jalma au bawil bariyah atawa ngalubarkeun jalma au ma'anni atawa teu ngamaksud kami bihi kana itu kaul atau lako kana tolak fahuwa mangkari itu kaul eta ala niyatihi netepan kana niatna itu jalma. Jadi kumaha niatna? Aduh. Qaulillahi ta'ala azza wa jalla wasarihuhunna wasarihu jeung kudu nyerahkeun aranjeun kabehuna ka itu nisa sarohan jamilan kalawan nyerahkeun anu alus. Wa qala Allah wa usarrihkunna jeung nyerahkeun aranjeun anjeun kunna ka itu nisa sarohan jamila. Qala Allah famsi pa imsakun mangka ngeuker anjeun bima'rufin kalawan hade au tasrih atawa nyerahkeun anjeun bi ihsan kalawan hade. Qala Allah au fariqu atawa misahhan anjeun hunna ka itu nisa bima'rufin kalawan hade. Wa qala Aisyah qad alimanya ta uningan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam anna abawai sanyana indung bapa kami eta lam yakuna moal bukti itu abawai ya muro eta marentahkeun itu abawai nikah kami bi firaqihi kana misah na Nabi. Babu man ada pamertelakeun jalma qala anu ngucap itu man limratihi ka pamajikanana itu man anti ari anjeun eta anti ari anjeun alayya ka kami eta haramun haram. Qala Sal Hasan niyatuhu eta netepan kana niatna itu man. Wa qala salul ilmi ahli ilmu ida tolaka di mana-mana nalak jalma salasan kana talak tilu faqad haramat mangkanya ta haram itu zaujah alai ka itu man. Pasamu tuluy ngangaranan mangka ngangaranan itu ahli ilmi haka itu zaujah haraman kana haram ditolak ku sabab tolak wal firaq jeung dipirak. Walaisa jeung lain saha hadza ieu man eta kalari sapertikeun jalma
ya yuharrimu anu ngaharamkeun itu lati atau ama kana dahareun di anau kana sanyana kalakuan eta la yuqalu henteu dibahasakeun li ta'amil hilli pikeun ta'am pikeun kadaharan anu halal naon haramun haram. Wa yuqalu jeung dibahasakeun lil mutalaqah pikeun anu ditalak tilu naon haramun lafad haramun. Wa qala sa itu ahlul ilmi pitolaki eta tetep dina tolak salasan ari tilu. La tahilu tegasna henteu halal itu imro'ah lahu ka itu si jalma hatta tankiah sehingga yen kawin itu mar'ah jaujan ka salaki goirun salianti itu jalma. Waqala Saleh An-Nafi kana bukti sah Ibnu Umar ida suila di mana-mana ditarus itu Ibnu Umar aman ti jalma tolaku anu nalak itu man salasan kalawan talak tilu. Qala itu Ibnu Umar lau tolak tala munalak ajeun marrotan kana sabalik au marroten atawa dua balik. Fa inna nabi sallallahu alaihi wasallam amaro manetah nabi nikah kami bihadza kana ieu tolak. Fa in tolak ta mangka lamun nalak anjeun haka itu zauja salasan kalawan talak tilu hurimat tah diharamkeun itu zauja. Atatan kieu sehingga yen kawin itu zaujan kasalaki goiro ka anu salianti anjeun. Hadasana sa Muhammad, hadasana sa Abu Muawiyah, hadasana sa Hisham bin Urwah Nabi Hisham ana Aisyah qalat itu Aisyah tolak geus nalak sarojulun hiji lalaki imro'atahu ka pamajikanana itu rajul fatazawwaja tuluy kawin itu imro'ah zaujan goirohu zaujan kasalaki goirohum salianti itu rajul patolako tuluy nalak itu goe bit palta benar patolako tuluy nalak itu goer haka itu imro'ah wa kana sareng bukti eta tetep mau sartana itu goer naon mislul hadabah sapertikeun rarawis atawa saperti tungtung baju nu tadi teh falam tasil tuluy henteu nepi itu imro'ah minhu ti itu si goer ila sayin kana naon turidu nganu ngamaksud itu imro'ahu ka itu kana itu syai falam yalbas tuluy henteu yalbis tawa tuluy henteu ngadago itu goer an tolako kana yen nalak itu goer haka itu imro'ah fata tuluy datang itu imro'ah Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat itu imro'ah ya Rasulullah inna zauji sanyana salaki kami tolako ni ka kami wa ini sanyana kami eta tazawwatu kawin kami zaujan goiro pada khola teras rebet itu goer bi ka kami walam yakun tebukti eta tetep mau satanya itu goer naon illa misal hadabah sakajaba sapertikeun hadabah Falam yuqarrib tuluy henteu ngadeukeutan itu goer nikah kami ilahanatan wahidah kajaba dina waktu anu sakali atawa sahiji lam yasil anu henteu nepi itu goer miniti kami ila syai'in kana hiji perkara pahilu mangka naha halal kami li zauji kasalaki kami awal anu kahiji faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la teu halal maka harupnya aja la tahillin teu halal aranjeun li zaujiki ka salaki anjeun al awal anu kahiji hatta yadzuqa sehingga yang ngasaan salah akhir anu sajen usailataki kana maduleutik anjeun wa tadzuki jeung ngasaan anjeun usailatahu kana maduleutikna itu akhir. Cicing naik 4 lembar ayeuna babun 5 kunaon tu harimu ngaharamkeun anjeun makana perkara ahala anu geus ngahalalkeun sallallahu Gusti Allah laka ka anjeun di dieu teh maksudna mah nabi ieu teh nya engke aya carita Siti Aisyah sajeung sapara kanca ngaheureuyan nabi lain ari ngabuli mah ngan resep urang ge ngalogatna nepi ka seserian duka maneh mah katunuh meureun hadasani Sal Hasan bin Sobbah sami'a ngadangu itu Hasan Arube bin Nafi hadasana Muawiyah an Yahya bin Abi Kasir an Ya'la bin Hakim an Sa'id bin Jabir anau sanyana itu Sa'id akhbaro itu Sa'id huka itu Ya'la anau sanyana itu Sa'id eta sami'a itu Sa'id Ibnu Abbas yaqulu Ibnu Abbas
Ita haroma di mana-mana ngaharamkeun jalma imro'atahu ka pamajikanana jalma laisa henteu ari itu tahrim eta bisain kana nanaon atawa hiji perkara. Waqala itu Ibnu Abbas. Lakum eta tetep pikeun aranjeun kabeh fi Rasulillah di Rasulullah uswatun ari aya uswah hasanatun anu alus. Ada sanisa Al Hasan bin Muhammad bin Sobah itu bu naon? Mana gitu bin Sobah hadasana sahajaj an Ibnu Jurej qala itu Ibnu Jurej zama nyangka atau anahu sanyana itu atau samia eta ngadangu itu atau Ubaid bin Umair yaqulu itu Ubaid sami itu ngadangu kami Aisyah radhiyallahu anha Ana Nabi sallallahu alaihi wasallam kana buktos Kangjeng Nabi yang kusu eta tumetep Nabi inda Zainab binti Jahsin wa yasrabu jeung ngaleut Nabi indah disandinganana itu Siti Zainab asalan kana madu patawasa itu tuluy rerempugan kami ana tegasna kami wa Hafsah jeung Siti Hafsah an ayatana kana anna ayatana kana yen anu mana abdi sadaya dakhola eta lebet alaiha ka abdi sadaya ka ayun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pal takul maka kudu ngucap itu ayun kana lafad inni ajidu minka ini sanyana kami ajidu eta manggihan kami minka ti Gusti riha maghfir kana bau perkara anu amis atawa inuman anu amis akalta naha nuang Gusti maghfir kana anu amis pada khola teras lebet Kangjeng Nabi ala ihdahuma ka salah sahijina itu Siti Aisyah jeung Hafsah. Faqalat itu ihda lahu kana nabi dalika kana eta qaul. Faqala Nabi la henteu bal syaribtu balik ta nginum kami asalan kana madu inda Zainab binti Jahsin. Walan auda jeung moal balik deui kami lahu kana itu asal panazala teras lungsur ayat ya ayuhan nabi lima kunaon tu harimu ngaharamkeun anjeun makana perkara ahala anu ngahalalkeun sallallahu Gusti Allah ka anjeun ila intatuba nepi ka lapan intatuba ilallah li Aisyah tegasna ka Siti Aisyah wa Hafsah jeung ka Siti Hafsah. Wa ida sarro jeung dina nalika ngarasiahkeun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ila ba'di azwaji ka pirang kasawarena pirang-pirang bojona Nabi liqaulihi karena dawuhan Nabi bal syaribatu asalan. Bal syarib itu balik ta nginum kami asalan kana madu. Hadasana sahab Parwah bin Abil Maghra hadasana sah Ali bin Mushir an Hisham bin Urwah an Abi Hisham an Aisyah radhiyallahu anha qalat itu Aisyah. Ya tokoh utamana Aisyahnya karena bukti sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibu eta mikaresep Nabi ala salah kana madu wal halwa jeung kana anu amis karesepna. Beda-beda jelema oge anu resep amis da hareun teh anu resep asin gini. Urang meunceuna resep nu amis mah. Urang mah resep nu asin mah. Ta Nabi mah sok resepna teh nu amis. Bisa ek nyunah nu amis berarti. Wa kana sareng bukti kanjeng kumaha nu tiis akeun wae asal herang we. Wa kana sareng bukti kanjeng Nabi eta idan soroba di mana-mana budal Nabi minal asri tina waktu asar dakhala lebat Nabi ala nisaihi ka pirang-pirang bojo Nabi payadenu mangka nyaketan Nabi min ihdahunna ti salah sahijina itu nisa pada kala lebat Nabi ala Hafsah binti Umar ka Hafsah putrina Sayyidina Umar pahtabasa tumetep Nabi aksaroma kana panglobana panglilana perkara kana anu bukti itu kana anu bukti Nabi yah tabisu eta tumetep Nabi atawa ngeker Nabi pagir tu cek Siti Aisyah timuru kami pasal tu tulinaros kami antalika tina eta kajadian fakila maka dicaritakeun li ka kami ahdat geus mikeun atawa mere laha ka itu Hafsah sa imro'atun hiji awe min qaumiha ti kaumna itu Hafsah ukatan kana sawadah min asalin tina madu pasako telas maparin inuman itu Hafsah an Nabi sallallahu alaihi wasallam minhu tina itu asal surbatan kana saregot pakultu maka ngucap kami ama ingat wallahi demi Allah lanah talanna
yakin rek narekahan nyaan kami lahu ka nabi. Maksudna mah rek ngajailan Siti Aisyah teh ka nabi. Kumaha carana? Kahareup aya. Pakultu tuluy ngucap kami li Saudah binti Zam'ah, ka Saudah binti Zam'ah dipapai eta bojo nabi anu salapan salianti Siti Hafsah dipapayan hiji-hiji. Mimiti ka Saudah Siti Saudah. Innahu sanyana Kangjeng Nabi eta saya denu rek ngadeuketan nabi mingki ti anjeun. Kecena nabi bakal datang ka dieu. Faidan mangka dina nalikana kitu dana dina faida dana mangka dina di mana-mana deukeut nabi mingkit ti anjeun fakuli cenah maka kudu ngobrol anjeun. Akalta kana lafaz akalta magofir akalta geus nuang Gusti magofir kana anu amis. Painahu sanyana nabi saya kulu eta bakal ngucap nabi laka ka anjeun laki ka anjeun. Lah henteu pakuli tuluy kudu ngucap anjeun lahu ka nabi. Ma hadihiri ma eta naon hadihiri hari ieu ambu alati anu ajinu manggihan kami min ka ti Gusti. Painahu sanyana nabi saya kulu eta bakal ngucap nabi laki kagak ka anjeun. Sakot geus mamere inuman ka kami Hafsah surbatan kana saregot surbata asalin kana saregot madu. Pakuli kudu ngucap deui anjeun lahu ka nabi kieu jarosat naon jarosat? Jarosat geus nyatuan atawa ngadaharan naon nahluhu nyirwanana itu asal al urfuto kana kai. Wasa akulu jeung bakal ngucap kami talika kana eta kaul. Ieu maksudna mah bakat ku timuruna Siti Aisyah tah ka Siti Hafsah. Dijailan ku kami lah nabi teh cek saha cek Siti Aisyah. Didatangan tah bojo nabi teh salianti Siti Hafsah. Mimiti ka Siti Saudah. Assalamualaikum ce cenah. Da euceuk meureun pernah nanya. Aya naon? Ieu cenah. Engke cenah nabi teh bakal ka dieu. Bakal ka anjeun. Ke di mana-mana nabi ka dieu. Anjeun kudu ngucap kieu. Rasulullah Rasul teh tos nuang anu amis. Kitu kuduna teh. Tuluy engke Rasul bakal ngajawab kieu. Teu kami mah teu ngadaharna naon. Tangke ka anjeun jawab deui. Atuh bau naon ieu nu kaangse cek anjeun teh kudu kitu nya kades ya ulah salah ke nabi bakal ngucap deui kieu bakal ngajawab kieu tadi Hafsah mere saregot tina madu pasti kitu tah jawab Rasul teh jawab deui ku anjeun jarosat nahluhu al urfu paingan tuh da nyirwanana cenah geus nyatuan kana kai tuh jadi we bau kieu kitu anjeun teh kudu ngucap teh engke kami ge rek ngucap deui kitu engke di mana Rasul ka kami datang ngadeuketan kami ge rek ngucap kitu deui cek Siti Aisyah tah lalegeuna Siti Aisyah teh kitu eta teh wasa akulu entosnya tadi eta mah qalat itu Siti Aisyah takulu ngobrol saha Saudah fa wallahi maka demi Allah mahwa teu ari Kangjeng Nabi eta ila an qoma kajaba ieun ngadeg Nabi alal bab dina hareupeun lawang paratu tuluy ngamaksud kami bener teh kadinya fa aradatu tuluy ngamaksud kami an ubadia kana yen ngadohirkeun kami hukana itu kaul bimaku perkara amarti anu marentah anjeun ni ka kami bihi kana eta kaul farqon karena mikasieun kami min kiti anjeun Siti Aisyah teh galak meureunnya dipikasieun ku bojo Rasul nu sejen bakat ku sieuna eta da emang dipikasieuna maka hiji geulis nu kadua pinter nu katilu leuwih ngora batan Siti Saudah jeung leuwih alus. Falamadana maka samang-samang sadeukeut Kangjeng Nabi min hati itu Siti Saudah qolat itu si hareup. Qolat ngucap lahu ka Nabi sa Saudah itu Siti Saudah ya Rasulullah sakumaha cek Siti Aisyah we tadi. Akalta magofir nahan nuang Gusti magofir kana tuangan anu amis qala Nabi. Lan teu cek Nabi teh. Qolat itu Siti Saudah. Pama hadihi arri allati ajidu minka atuh naon cenah ari ieu ambu allati anu ajidu manggihan kami minka ti Gusti atuh isina ieu bau naon qala Nabi sakot ni Hafsah surbata asal geus mere inuman ka kami Hafsah surbata asal kana saregot madu tadi cenah Hafsah cenah mere madu faqalat itu Saudah jarosat atau duka bari manyun duka henteu ieu teh jarosat cenah geus kadaharan naon nahluhu cenah paingan cenah nyiruanana cenah lain kana kemang cenah eta mah kana kai daharna al urfut kana kai atawa kana geutah
Palamadaro maka samang-samang saasup Nabi ilaya ka kami cek Siti Aisyah sorangan. Ilaya ka kami kultu ngucap kami lahu ka Nabi nah wadalika kana pantarna eta kaul ucapan tadi. Palamadaro maka samang-samang salebat Kangjeng Nabi ila Sofiyah ka Siti Sofiyah. Qolat itu Siti Sofiyah lahu ka Nabi misla dalika kana pantarna eta kaul. Jigana dipapai ta ku Siti Aisyah. Palamadaro mangsa samang-samang salebat Kangjeng Nabi ila Hafsah ka Siti Hafsah. Mulang deui Rasul teh ka Siti Hafsah. Qolat itu Siti Hafsah, ya Rasulullah, ala aski ka minhu ala aski naha henteu yen naha henteu ari yen mere leueut kami kakak anjeun anu tina itu asal. Rasul cenah bade deui itu madu cenah. Nu tadi ditawaran deui ku Siti Hafsah teh. Teu apaleun Siti Hafsah mah. Wa bojo nu sejen teh geus naon. Qala Nabi, lah hajata cek Rasul teh. Lahajata malah ayeuna mah lahajata teu eta aya pangabutuh eta tetep lika kami bihidina itu asal. Qolat itu Siti Aisyah, rawina da Siti Aisyah. Takulu ngucap sauda wallahi demi Allah laqad haramna nyata geus ngaharamkeun kami sarereahu kana itu asal. Geus ngaharamkeun cenah. Kultu ngucap kami laha ka itu sauda. Uskuti tapi anjeun eta Siti Saudah rek ngabejakeun meureunna da Siti Saudah mah teu ngeunaheun nya manahna teh ngabohong ka Rasul. Disentak pan ku Siti Aisyah teh. Cik repeh teh. Uskuti teh repeh, kudu repeh anjeun. Aya nya kitu mantak meureunna lamun aya pamajikan dua pasti kitu eta teh. Wah henteu umul mukminin wae kitu. Komo atuh lain. Bubar ya teh acan bahabula tolak ari bab martelakeun henteu aya talak qabla nikah dina sameme nikah perkara si bobogohan ditalak ra ku aing moal aya qabla nikah wa qaulillahi ta'ala jeung dawuhan Allah taala ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtum di mana-mana nikah aranjeun kabeh al mukminat ka awewe anu mukmin summa talaqtumu tuluy nalak aranjeun kabeh hunna ka itu mukminat min qabli an tamassuhunna dina sameme hieun ngajima aranjeun kabeh hunna ka itu nisa atawa ka saha mukminat. Fama lakum pama mangka teu aya lakum eta tetep ka aranjeun kabeh alaihin madarat ka itu mukminat min iddatin tina iddah hari iddah tak tadu anu ngitung itu mukminat hakana itu iddahnya moal aya iddahan atuh. Maka karek bobogohan dinaon mah diputuskeun mah hek aya nu nemak deui kela cenah bira nuju iddah heula moal aya. Pamatiu maka kudu ngabungahkeun aranjeun kabeh hunna ka itu nisa atawa ka itu mukminat wasarihu jeung kudu nyerahkeun aranjeun kabeh hunna ka itu mukminat sarohan jamilan kalawan nyerahkeun anu alus nya ogenan rek ditalak sing alus nalakna. Wa qala sa Ibnu Abbas jala geus ngajadikeun salagu salo atolak kana tolak badanikah dina sabada nikah samemeh nikah mah can aya. Wa yurwa jeung diriwayatkeun fi dzalika dina eta madzkur an aliin kata piti Ali wa Sa'id bin Musayyab wa Urwah bin Zubair wa Abi Bakar bin Abdurrahman wa Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah wa Aban bin Utsman wa Ali bin Husain wa Sureh bin wa Sureh wa Sa'id bin Jabir wal Qasim wa Salim wa Tawus wal Hasan wa Ikrimah wa Atha wa Amir bin Sa'ad wa Jabir bin Zaid wa Nafi bin Jabir wa Muhammad bin Ka'ab wa Sulaiman bin Yasar wa Mujahid wal Qasim bin Abdurrahman wa Umar bin Harim wa Syi'bi annaha sanyana itu ka mana? Annaha sanyana itu mukminat eta latutlak. Di mabni maf'ul mabni fa'il. Latat luku. Tata tukunya. Eta henteu katalak atawa lamun di mabni maf'ul eta henteu ditalak itu mukminat. Babun idza qala di mana-mana ngucap jalma limroatihi ka pamajikanana itu man wa huwa bari ari itu man eta mukroh anu dipaksa. Hadhihi ari ieu eta ukhti dulur kami fala syai'a mangka teu aya naon eta tetep alaihi ka jalma. Dipaksa urang teh titah naon nalak pamajikan tapi bahasana ku bahasa kinayah. Hadhihi ukhti tapi aya nu maksa tah teu naon eta teh dipaksa. Qala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sa Ibrahim li Sarah ka Siti Sarah hadhihi ukhti ari ieu eta dulur kami. Wadalika jeung ari eta kajadian eta fi dzatillah di zat Allah azza wa jalla. Wa mutolak ari bertelakan tolak fil iglaq dina waktu nulakan wal kurhi jeung dina waktu maksa wa sakron jeung weureu wal majnun jeung gelo wa amruhuma jeung urusanana itu sakar jeung gelo mirip-mirip jeung sakar jeung gelo
wal golat jeung kasalahan wanisian jeung poho fitolak dina talak wasyirki jeung musyrik wa ghairi jeung salianti itu kullun liqauli Nabi sallallahu alaihi wasallam al a'malu binniyat wa likulli imri'in jeung eta tetepikeun saban-saban hiji jalma ma ari perkara nawa anu nganiatan itu jalma wa ta'ala jeung maca sasimbi simbi la tuakhid muga ulah nyiksa Gusti na ka abdi innasina lamun poho Gusti lamun poho abdi au akhtana atawa salah abdi wa ma la yajuz wa ma jeung perkara la yajuzu anu henteu ngaliwat itu min iqraril muwaswis tuh tina iqrarna atawa ngakuna jalma nu waswas wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam lil ladzi ka jalma aqra anu iqrar itu ladzi ala nafsi kana dirina itu ladzi abika jununun abika na eta tetep ka anjeun jununun ari gelo wa qala sa'ali baqara ngabedel Saham satu Sayyidina Hamzah memeh Islam itu. Saham satu Hamzah khawasiros syarifayya kana beteng pirang-pirang beteng onta kami. Patopiko tuluy ngamimitian sa Nabi sallallahu alaihi wasallam yalumu nyacad Nabi Hamzah ka Sayyidina Hamzah. Faidan mangka dina nalikana itu yalum Hamzatun ari Hamzah eta qad samila nyata geus mabok. Itu Hamzah kumaha jika nu sok semulean geuningannya samila teh semule jika nu mabok muhmaratun anu beureum naon ainahu panonna itu Hamzah sumakola sa Hamzah hal antum nah ari arajan kabeh eta illa abidun kajaba abid li abi pikeun bapa kami bari teh para ruguh beranya sia cenah abid bapa kami Paropa terus terang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ana usahana itu Hamzah eta qad samila nyata mabok itu Hamzah. Wa kharaja tuluy kaluar Nabi wa kharajanya kaluar abdi sadaya mau sartana Nabi. Wa qala sa Utsman laisa teu aya lima jununin pikeun anu gelo wala lisakron jeung teu pikeun anu beureun naon tolakun tolak. Aya tolak. Wa qala sa Ibnu Abbas tolak sakron ari tolakna jalma anu beureu wal mustakroh jeung jalma anu dipaksa laisa eta teu aya itu tolak eta bijaiz anu meunang. Artina teu jadi talakna. Wa qala sa Uqbah bin Amir la yajuz teu meunang naon tolakul muwaswas tolakna jalma nu waswas wa qala sa atau ida bada di mana-mana zahir jalma bitolakana tolak falahu mangka eta tetep kana itu tolak syartuhu ari syaratna itu tolak wa qala sa Hanafi tolaqo geus nalak sarajulun hiji lalaki imroatahu ka pamajikanana itu rajul albattata kana talak tilu in kharajat lamun kaluar itu mar'ah Faqala sa Ibnu Umar in kharajat lamun kaluar itu mar'ah faqad buttat nyata geus talak tilu itu mar'ah minhu itu rajul. Wa ilam tahru jeung lamun teu kaluar itu mar'ah falaisa maka teu aya eta bisain kana nanaon. Tanu kieu ngaranna hadis naon? Hadis talak tilu. Hadis talak tilu. Bisa neangan hadisna tah ieu hadisna talak tilu. Tuluy talak kieu naon? Nu disifat nu digantungkeun talak mana salasan yusalu wa qala sa Zuhri piman di jalma qala anu ngucap itu man in lam af'al lamun teh mah teu migawe kami kadakana anu wa kada jeung kana anu famroati mangka ari pamajikan kami eta tolikun anu katalak salasan kalawan talak bain atawa talak tilu mun kami cenah teu migawe anu jeung anu cenah pamajikan kami katalak lagi talak tilu bari kudu aya muhalil yusalu anu ditarus itu man amatina perkara qala anu ngucap itu man wa aqada ngabundelkeun alaihi kana itu man naon qalbuhu hatena itu man hina halipa dina nalikana sumpah itu man bitil kalyamin kalawan eta sumpah bari dina hate kudu aya naonan aya niat nalak fa in sama maka menyebut itu man ajalan kana waktu aroda anu ngamaksud itu man hu kana itu ajal wa aqada jeung ngabundelkeun alaihi kana itu ajal naon qalbuhu hatena itu man hina halipa dina nalikana sumpah itu man juila tah dijadikeun naon dalika itu aqdun fi dinihi dina agamana itu man wa amanatihi jeung dina kaamanahanana itu man wa qala sa Ibrahim in qala lamun ngucap jalma la hajata kana lafal la hajata li teu aya pangabutuh eta tetep li ka kami piki di anjeun niatuhu eta kumaha niatna jalma wa talaqu kulli qaumin jeung ari nalakna saban-saban kaum eta bilisanihim kalawan bahasana itu kaum kebiasaanana kumaha mun nalak
Wa qala Qatadah idza qala di mana-mana ngucap jalma idza hamala di mana-mana hamil idza hamalti di mana-mana hamil anjeun fa anti mangkari anjeun eta tolikun anu katalak salasan kalawan talak bain teu kago ya bisa anu ngajima jalma haka itu imroah atawa ka imroah tadi teh sah imroah we nya imroah inda kulli tuhrin dina saban-saban anu dina saban-saban keur suci marotan kana sabalik mana deui leungit fa ini stabana mangka lamun teh amal zahir naon hamluha hareureuneuhanana itu imroah fa qad banat mangka nyata bain itu imroah wa qala Sal Hasan idza qala di mana-mana ngucap jalma kana lafad ilhafi bi ahlik ilhaqi kudu milu anjeun bi ahli ka ahli anjeun niatu eta kumaha niatna jalma kumaha niatna wa qala Sa Ibnu Abbas at-talaq ari tolak eta anu watorin tina pangabutuh wal itak ari itak eta mah perkara uridu anu ngamaksud kami bihi kalawan itu mah wajh Allah naon wajhullah ridona Allah wa qala Sa Zuhri in qala lamun ngucap jalma ma ari perkara anti ari anjeun eta bi imroati bojo kami niatuhu oh lain kitu atuh ma anti henteu ari anjeun eta bi imroati bojo kami niatuhu eta kumaha niatna wa inna wa lamun nganiatan jalma tolakon kana talak bahwa mangka ari itu lafaz eta ma perkara nawa anu nganiatan itu man wa qala sali alam talam nahan teu apal anjeun anal kolam sanyana pena eta rufi'a diangkatkeun itu kolam anis salasah tina tilu anil majnun tegasna ti jalma nu gelo hatta yufik saengga yen cager wa anis sobit ti budak hatta yudrik saengga yen hideng wa anin naim jeung tina nu sare hatta yastaiqod saengga yen nyaring itu si naim wa qala mantak sok we sarare da teu kataklip ieu nya wa qala sa'ali wa kullu talaq ari saban-saban talak eta jaizun anu meunang illa talaqul maktuh kajabat talak anu ilang akal maktuh teh kajabat talakna jalma nu ilang akal hadasana Sa Muslim bin Ibrahim hadasana Sa Hisam hadasana Sa Qatadah an Zurarah bin Aufa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi innallaha sanya Gusti Allah tajawaza eta ngahampura Allah an ummati ti umat kami makana perkara hadasat anu ngreteg itu umat bihi kana itu umat an pasahuma kana hatena itu umat malam takmal salagina teu migawe itu umat au tatakallam atawa teu nyaritakeun itu umat dina hate keneh mah teu naon qala Sa Qatadah kita tolako di mana-mana nalak jalma fi nafsi dina hatena jalma falaisa mangka henteu itu tolak eta bisaiin naon-naon lainna naon cenah ada sana saha asbag ahbarona Sa Ibnu Wahab an Yunus an Ibnu Syihab wallahu a'lam bissawab.